bayi itu dijual karena ada orang yang membutuhkan bayi itu, maka harganya masih mahal. Sampai ada bayi yang dijual 200 juta. Kalau ada anak kambing baru keluar dari rahim induknya, maka harganya jadi murah karena dia belum kelihatan dewasa. Si bayi yang keluar dari rahim ibunya diurus, ngagedean orok teh badag sampai usianya 71 tahun. Kira-kira kalau dijual laku enggak? Itu cara memahami hidup begitu. Jadi jelema mah beki kolote lain beki mahal. Jadi beki murah. Ibu beli peryogi aki-aki di simkuring aya 5. Sawios moal dijual bisi peryogi mangga canak. Urang barter we jeung naon moal dahikeun. Bapak beli peryogi nini seueur di simkuring. Kenapa? Karena itu manusia. Tapi kalau kambing yang tadi, yang begitu dia lahir lalu dengan harga murah, semakin dia itu besar, semakin dagingnya dia itu besar dan bagus, maka dia akan semakin mahal. Kerberol mah ditawar 200.000 atau dibikin. Begitu dia sudah besar, ada yang sampai puluhan juta itu. Naon sababna? Ta eta bedana jelema jeung sato sakitu. Ya, dipikir-pikir mending ngurus orok mending ngurus domba. Ya, kalau kita berpikir ya, maaf Ibu, kalau kita berpikirnya adalah sepintas gitu kan, sepintas, maka saya berkesimpulan, dah mending keneh ngurus domba jeung sapi. Jadi duit ngagedean deh. Ngurus budak mah lain jadi duit, Pak. Begitu besar dewasa, boga gawe ku urang disakolakeun, diurus di jero patuangan keneh, kemudian dari rahim sudah diurus dirawat oleh kita, sampai makannya pun diperhatikan, vitaminnya diperhatikan, disakolakeun beak ratusan juta, boga gawe grabunya, digawe budak boga gaji, kawin jeung pamajikanana, gajihna bikeun ka pamajikanana. Urang teh ngahuleng ieu teh. Nah, ujang ieu teh kumaha cenah mah asa teu pararuguh ngurus teh. Disakolahkeun beak ti emah jeung ti apa di tempo kawin sing dibikeun ka pamajikanana. Coba Pak, ini cara berpikir manusia. Kalau ibu bapak tidak ridho ngurus karena ibadah, rugi ngurus budak mah. Asli ngurus jelema mah rugi sakitu we. Mending sakalian ngurus domba. Nya. Coba Pak, namahan budak teh nya kawin jeung pamajikanana, gaji teu ka urang geuranya, dibikeun ka pamajikanana kabehanana, brol orokan boga incuna teh dititipkeun ka urang geura coba. Mamah cenah ieu. Da abi jeung si teteh cenah didamel duanana cenah. Bade nitip we ieu cenah incu cucu katanya, panguruskeun ku mamah cenah jeung ku bapa. Ya Allah, ieu cing teh. Coba mengurus domba nu tadi Bu, orokan domana, anakan namahan 2, jadi namahan piduiteun. Jadi sebetulnya yang kita cari itu apa sebetulnya? Sebetulnya yang kita cari apa? Suara seorang profesor jeung suara tukang macul nalika pilpres sarua. Sarua Pak, dihitung hiji. Nyage si otakna beda, anger we, di mana nyolok mah hiji eta teh. Wah, ieu meusigan ada profesornya, hiji bisa dihitung 100 moal, Pak. Ya, kenapa? Karena tukang macu, tukang beca, tukang naon wae, begitu dia nyolok pemimpin hiji dihitungna. Walaupun nanti dia bersaing dengan orang-orang yang pinter-pinter, anger we. Jadi apa sih yang harus kita cari itu seperti apa? Nah, hadirin yang dimuliakan Allah, pada hari ini kita mencoba menganalisa proses terkadang orang berkorban tetapi untuk mendapatkan kemuliaan, begitu. Jadi jami malamun hoyong mulia wayah napa kudu anu dikorbankeun heula.
Kan fungsi KPK teh newakan bangsat, gerak KPK na ditewak. Jadi itu orang terek percaya kasaha tuh itu. Ya, nah pan itu lamun aya anu korupsi ditewak, aya baik manehna ditewak. Sampai ada maaf ini ya, ada polisi yang mencuri uang ataupun emas 300 gram dan mencuri uang 220 juta, itu yang disorong itu kan. Tadi rek newak bangsat, ada pek teh manehna katewak. Ya. Kemarin ada kasus di mana ibu yang di Serang itu kan. Di Serang ada seorang pencuri kambing, lalu oleh orang yang punya kambingnya ketahuan, lalu kemudian katewak, lalu disiksa mun urang mah si nurek mau kena teh. Dan akhirnya yang ditangkap adalah anu boga doma. Karena dia sudah menganiaya orang. Ari bangsatna bebas. Iya, pencurinya dibebaskan. Karena apa? Karena dia sudah menganiaya pencuri. Cek anu boga domat ya, apa kieu masih mau ditewak segitu. Ya, juga ini seperti itu, Bu. Makanya kita, Bapak-bapak, Ibu-ibu, terkadang untuk mencari sebuah kebenaran itu ya harus berkorban. Harus berkorban. Teu tiasa urang teu aya anu teu tiasa. Kita harus ada yang dikorbankan kalau kita betul-betul ingin memperjuangkan sebuah kebenaran. Eta buktosna gini kan kitu. Nya. Kajantenan dugikeun ka kitu. Inungna gera maok naon maok tangkal awi nu budakna, ku budakna dilaporkeun padahal ieu teh lain batur inungna ieu teh. Sampai dilaporkan oleh anaknya katanya, kenapa? Karena ataupun kayu ataupun apa, bambu saya dicuri oleh siapa? Oleh ibu saya. Inungna bari geus 80 tahun dia dia itu kemudian apa diseret ke atau ke penjara oleh siapa? Oleh anaknya. Lalu kemana kita harus mencari sesuatu itu? Makanya di Quran ada 3 bahasa yang digunakan oleh Allah mengakhiri kalimat wa malam yahkum bima anzalallah faulaika humul kafirun, ada yang kafirun, faulaika humul pasikun, ada yang pasikun, faulaika humud dolimun, ada dolim. Ternyata orang-orang yang menetapkan sebuah hukum tanpa aturan nurani itu ayat 3. Hiji aya nu jadi kafir, 2 aya nu jadi pasek, anu katilu aya nu jadi dolim. Nah ini begitu seperti Ibu. Saya ambil kasus-kasus di Quran ya, kasus-kasus di Quran. Dulu zaman Nabi Sulaiman ada seorang janda kaya itu diseret oleh 2 orang. Lalu dia diseret dan di depan Nabi Sulaiman mengatakan, "Ya Sulaiman," katanya, "ibu ataupun seorang janda kaya ini dia itu berzina." Alat bukti yang dibawa oleh 2 orang ini, 2 pelayan ini adalah apa? Dia membawa spray yang spraynya itu basah. Kalau dalam teori kan Pak, kalau dituduh zina kan harus menghadirkan 4 saksi kan? Saat itu Nabi Sulaiman tidak ada aturan seperti itu. Tapi Nabi Sulaiman, saya akan buktikan karena tidak ada saksi 4 orang. Lalu kata Nabi Sulaiman, apa buktinya? Saya akan mengantarkan membawa spray yang sudah basah. Jadi spraynya dibasahin oleh 2 orang ini. Lalu dibawa ke Nabi Sulaiman. Apa jawaban Sulaiman? Untuk membuktikan ibu ini benar dan salah, saya akan bakar spray ini. Lalu bagian basahnya dibakar oleh Nabi Sulaiman dan ternyata si spray itu terbakar. Lalu kata Nabi Sulaiman, janda kaya ini bebas. Kenapa? Karena kalau sperma itu tidak mungkin terbakar. Karena sperma ada kandungan untuk menurunkan kadar panas. Dan ternyata ada seorang profesor di Italia, kandungan sperma itu tidak bisa membakar sesuatu. Berarti Sulaiman hebatnya. Beliau menganalisa lewat alam karena tidak ada bukti. Jadi Bapak Ibu, kalau ada sebuah kejahatan, itu kalau tidak ada bukti maka alam bisa menjawab, begitu aja. Alam bisa menjawab. Kade ulah menyebutkan makapangi non sababna, ada hukum alam yang bisa menjawab. Dan Nabi Sulaiman ini luar biasa dia. Aku bakar spray itu. Kalau spray ini terbakar berarti ini bukan spermatozoa. Tapi kalau dia itu terbakar ataupun dia itu tidak terbakar berarti dia sperma. Tapi kalau dia terbakar berarti ini bukan. Dan ternyata spray yang basah itu terbakar.
Maaf Bu, ini begini aja. Bapak jangankan sperma, kalau bapak ibu bawa kain lalu dikucurin air, itu kan lamun ku urang diduruk kan eta teh bakal menurunkan kadar panas kan? Ternyata si laki-laki ini, dua laki-laki ini dia bikin sagunya diparut kemudian ditempelin di itu. Karena sagu itu kalau ditempelin di spray seperti sperma Pak. Jadi ya, si jelema teh pinter, sangkan jelema percaya, tapi ternyata pembuktiannya tidak ataupun dibongkar. Kenapa? Bapak-bapak ibu-ibu, 2017 Profesor Galileo ini meneliti tentang kandungan sperma dan beliau mengatakan sperma kalau dibakar ada kemungkinan tidak akan terbakar. Begitu. Paham Pak ya? Ibunya. Jadi Ustadz apa ilmunya? Terkadang kalau tidak ada bukti, maka hukum alam akan membuktikan sebuah kejahatan manusia. Jadi syaur Allah, wa man lam yahkum bima anzalallah, begitu. Anda jangan bermain-main dengan hukum Allah. Nah, sebabnya kalau Anda tidak menampilkan bukti alam bisa, begitu aja. Makanya laki-laki yang dia jarang keluar sperma itu bisa panas jiwanya. Dan dia akan semakin emosinya tidak stabil. Kenapa? Karena dia mesti keluar. Sok ketinggal ku ibunya. Namun ayah laki sok gede amak eta teh tingali bisi teu kasalurkeun. Saya ada yang konseling. Pak Ustad, itu sinapun bapak ririwit. Kedamangan we gitu gular-guler dibawa pengajian teu sumanget, dibawa ieu cenah jalan-jalan teu sumanget gitu we. Kapan itu? Katanya ini udah 1 tahun. Dari semenjak kapan? Dari semenjak ibu meninggal dunia. Alah cing teh kumaha tuh manawi usah aya lanongna. Heuh cing teh da teu usah teu apa lanongna naon keur nu gular-guler kieu. Nah, begitu. Begitu ngobrol, sim kuring dicanak ngobrol si bapana teh. Pak, itu bapak teh kunaon ambek-ambekan we cenah saur murang kali kieu cing teh. Laporanna kumaha Pak? Bu. Ustad abdi teh cenah hoyong kawin deui ulaheun ku budak. Abdi teh wajar we cenah datos pun bojo tos ngantunkeun 1 tahun cenah. Pajarkeun teh kieu bapak ulah kawin deui na moal aya nu leuwih nyaah tibatan si mama gitu. Sigana dicimpen dina jiwana teu kakontrol amek-amekan we dibawa ngaji hoream dibawa ieu hoream dugikeun ku sim kuring teh ka murang kalihna kade tong ngahalangan kolot anu hayang kawin deui bisi doraka lain naon punten bunya ya kudu didugikeun ieu teh sabab naon karena kita ada kebutuhan yang kita tidak tahu begitu kan entong bapak naon menuju kawin deui geus kolot ulah kitu eta teh nya bisi kaalaman ku urang engke geus kolot kitu. Pek teh kumaha tuh usah disolusina. Heuh wajahna neng ka dieu jeung ya bapak teh hoyong kawin deui ya teh tong dicarekkeun bae. Naon sababna? Da engke ge di surga mah bakal dipikanya bojo nu kahiji jeung anu ayeuna ge sing teh lamun soleh mah kitu. Alhamdulillah ku sim kuring teh ditikahkeun we ka istri. Banyak tuh hari ibu dikawinkan mau dikawinkan ka domba dikahkeun mereka istri ibunya 17 tahun karek keluar budak sekolah jag langsung jag jolong esukna teh langsung tegelek cicing ngaji di udah gamana wae tahajud unggal peuting alhamdulillah Pak Ustaz cenah ieu pun bapak teh sehat enak teh nya puguh atuh da 7 hiji dibere 17 rek jag kumaha Nah, gitu. Ya mah dongeng we bunyak kena da. Ari dongeng mah teh kedah ditaroskeun riwayat nanti mana ada dongeng ngaranna ge. Kade bisi bapak naroskeun usah eta riwayat saha make jeung nanyakeun riwayat. Nang pokona mah aki-akina aya we sakitu we. Ya. Ayeuna teh getol bukan ditu ka dia ditungtun ku bojona teh ngaos ka itu ka dia di supiran ku bojona. Puguh rek teu bahagia kumaha atuh sok. Nya. Tah eta jadi hukum alam bisa menjawab dari sebuah persoalan hukum yang tidak ditemukan bukti, begitu kan? Makanya harus apa? Harus ada kehati-hatian dalam diri kita. Harus ada kehati-hatian. Yang kedua, zaman Nabi Sulaiman.
ada 2 orang ibu yang dia berebut seorang anak. Ini kan si murang kali. Jadi itu dua ibu mengatakan ini anak saya katanya. Dibawa ke Nabi Sulaiman. Ya Sulaiman, bagaimana ini memutuskan? Karena dua-duanya mengklaim bahwa itu bayinya. Bahwa itu bayinya itu. Nabi Sulaiman kemudian mengatakan, tolong ambilkan pedang yang tajam. Nah itu, ini analisa Nabi Sulaiman itu hebat sekali Pak. Tolong ambilkan itu pedang yang tajam katanya. Kata Nabi Sulaiman, saya akan belah bayi ini dibagi 2 karena Anda berebut bayi ini. Perempuan yang satu, si ibu yang satu mengatakan, oke, Nabi Sulaiman, saya setuju. Lalu kata ibu yang kedua, dia mengatakan, jangan kau belah 2 bayi itu, wahai Sulaiman. Kenapa? Biarkan ibu itulah yang mendapat dan merawat bayi itu. Kata Nabi Sulaiman, aku berikan bayi ini kepadamu. Sana ker ibu ker ibu nuka 2. Padahal ibu yang tadi sudah menyetujui, ibu yang ini tidak setuju dengan apa yang diputuskan oleh Nabi Sulaiman. Kenapa Nabi Sulaiman mengasihkan kepada ibu yang ini? Nabi Sulaiman kemudian mengatakan, kullu syahsin ladaihi qalbun walaysa kullu syahsin ladaihi domirun. Setiap orang punya hati, tapi tidak setiap orang punya batin dan nurani. Kata Nabi Sulaiman, kalau dia ibunya asli, tidak mungkin bayinya mau dibelah. Itu kan, ini kan memutuskan hukum dalam konteks nurani yang sangat dalam. Lamun bener ieu imnung nanu asli, mau mungkin daek dibelah 2 budak. Lalu ibu yang ini, jangan, serahkan aja kepada dia. Gak apa-apa, saya tidak mengurus dia. Biarkan itu bayi dirinya. Cek Nabi Sulaiman, lain iman ibu sakitu we. Akhirnya orang ini kemudian apa? Dia tidak mendapatkan apa-apa walaupun menyetujui hasil keputusan dari hukum yang berlaku pada saat itu. Kabayang tuh Pak, Bu, cobi kabayang tuh aina. Bagaimana? Naon margina Ustad? Karena apa? Karena ikatan batin manusia itu tidak bisa dibohongi. Tidak bisa dibohongi. Urangnya punten Pak, lamun aya jelema salah, urang malah bisa dibohongan. Ieu jelema bener jeung henteu moal bisa dibohongan, moal sakitu we. Batin mah apa mau bisa dibohongan. Kenapa? Karena domir manusia itu apa? Nurani itu berbeda dengan apa? Nurani itu berbeda dengan hati. Ibu bapak semua punya hati sama dengan saya, tapi tidak semua orang punya nurani, itu aja. Karena nurani itu harus dibangun dari sebuah pendidikan agama yang hebat dan spiritual yang luar biasa. Kahartos lah, sok. Bu nu gaduh nurani mah nya lamun urang lungsur ti dieu, urang teh apa senal urang teh nu mana? Kusabab urang teh senalna geus goreng, urang teh ningali aya senal rada alus eueuh nu make ku urang teh asa nu ieu nah kitu tah. Tah nurani mah moal bisa dibohongan Pak. Walaupun hate bisa ngabohongan sakitu. Nurani mah moal biasa. Makanya kajian nurani menurut Imam Al-Mubarakpuri itu lebih hebat dibandingkan dengan kajian hate. Kajian hate. Banyak orang yang dia mengkaji tentang hati tetapi ternyata sering bertentangan dengan hati. Tapi kalau kajian nurani jarang. Sim kuring ge nuju diajar keneh beri ieu ge berat Bu ngamalkeunana. Berat ngamalkeunana. Pak, lamun aya nu sumping ka urang terus bade curhat tapi patuanganana kadenge ku kurubukan tong dibawa ngobrol, tah eta nurani. Jalmi teh curhat ka urang, Pak Haji, Bu Haji, abdi teh ieu teh kalaresahan 3 dinten 3 wengi teh acan tuangna naon, kurubuk si sora beuteungna teh disararada. Kurubuk cek urang teh, innallaha ma'as sabirin. Wa man urang teh bere, ya ayyuhalladzina amanu ataupun isbiru wasabiru warabitu wattaqullah la'allakum tuflihun. Calang apa ieu? Ya, mual didangu mual Pak ayat eta ge hade ge. Hade ayat nama warabitu la'allakum tuflihun. Anda akan sukses kalau Anda bersabar. Nyaho ieu geus ngurubuk. Ya, kenapa? Maaf ini Pak. Kalau orang perutnya lapar, maka dia bisa jahat. Betul. Orang kalau lapar dia bisa marah. Orang lagi lapar dia bisa jahat. Makanya lamun urang bade ceramah tong dinu lapar Pak. Naon sababna? Bisa teu kadenge materi teh. Aslina Pak Beulit ningali ustad teh renyem atuh zabunya wayah kieu siga bubur kacang.
Ya, siga tinggal punya siga goreng bala-bala ningali ustad teh. Makanya kenapa? Karena lapar itu akan membuat orang menjadi anger kontrol. Dia tidak memiliki kontrol emosi yang bagus. Lamun bapak ibu ayah jalmi surhat kukurubukan atos betot bawa ka dapur beres sangu jempling sakitu we. Engke tos wareg papatahan. Lun innallaha ma'as-sabirin. Ya, Anda harus kalau ingin sukses harus bersabar. Nyaho lapar ieu teh. Ya, orang lapar tidak bisa dinasehati. Orang lapar tidak bisa dinasehati, Pak. Kecuali kalau dia laparnya karena puasa, itu beda lagi. Kenapa? Karena kalau dia lapar puasa pakai nurani. Tapi kalau dia laparnya bukan puasa tapi kelaparan, nuraninya sudah hilang. Kenapa negara-negara di Afrika sering terjadi banyak perpecahan ataupun negara kriminal? Gampang. Kenapa? Dicek karena mungkin banyak yang lapar. Gini kan anu kapenuhi mah patuanganana jarang rempling we. Nah itu masalahnya di sana. Jadi ibu ini ikatan batinnya kuat. Makanya ibu urang lamun ningali budak salah jeung teh katingali kabaca ke urangnya. Ieu teh cenah di imah teh loba nu maokan duit teh budak nomor sabaraha ieu teh nya anu sok cacarebet teh hate inung mah jeung nurani apal geura sok. Diriungkeun budak genepanana padahal hate mah aya. Ah si ieu ta eta teh naon? Nurani. Karena dia yang mengandungnya. Makanya ada sebuah hadis yang Rasul menyampaikan kepada siapa saya harus berbakti? Jawabannya apa? Ibumu. Ummuka. 2 ibumu. Ummuka. 3 ibumu. Ummuka artinya apa? 3 berbanding 1. Artinya kekuatan batin ibu itu lebih hebat 3 kali lipat dari bapak. Gak apa-apa, Pak, tidak masalah. Tenan naon. Naon sababna? Sabab ibu mah hiji ngabahanan, 2 nganung, 3 nganenan sakitu we. Bapak mah ngan ngabahanan hungkul, nganung henteu, ngenenan henteu. Matak 3 berbanding hiji gitu ya teh. Makanya nanti akan ada suatu saat akan ada anak yang dia anaknya itu bapaknya 1, ibunya 3. Tapi anaknya itu juga. Tapi ibunya 3. Biasa bu? Biasa. Lain bapaknya nyanung, lain. Anaknya itu juga, tapi ibunya 1. Ibunya 3, bapaknya 1. Karena di bahanan ku ibu nu ieu, sperma jeung sel telurna disimpen di rahim nu ieu, engke begitu brol disusuan ku ibu nu ieu, ta eta disebutna 3 berbanding hiji. Dan ini sudah terjadi di negara-negara Eropa, di negara-negara Amerika. Ada bank sperma, ada bank untuk orang menyimpan rahi atau sperma dari yang lain. Itu kan sudah terjadi. Maka Nabi hebat prediksinya. Nanti akan terjadi perbandingan ayah inung natilu bapana hiji. Ya, karena enak terus ayah gini. Sperma jeung sel disimpan di rahim ibu nu ieu. Ya, pakai inseminasi teh ya. Begitu bro, teh bisa ngenenan nu 2 ieu, dinenan ku ibu nu ieu tuh kitu eta teh. Lamun ternyata tidak ada ibu lagi yang menyusui anak itu, dengan susu nu lain jeung sapi, da matak indungna teh sapi nu katilu. Ya. Itulah yang maksud Nabi sampai ke sana, gitu kan? Sampai ke sana. Kita mah alhamdulillah, Pak. Kita alhamdulillah Bu ya. Kita ibu bahan dari ibu yang sama, di rahim ibu yang sama, disusui ibu yang sama. Nah, makanya kata Nabi, bakti teh kudu leuwih gede, sabab batina leuwih kuat tibatan bapana. Itu yang kedua. Ini saya gambarkan dulu Bu, contoh-contoh di Quran Pak, supaya gampang memahaminya. Yang ketiga Nabi Yusuf. Nabi Yusuf dilaporkan oleh saudara-saudaranya bahwa dia dimakan serigala. Oleh saudara-saudaranya yang tidak seibu, tapi sabapa, yaitu Yakub. Dibawa bajunya dibawa ini. Bajunya dibawa, lalu kemudian si anak-anak Nabi Yakub menangis. Curik, bapak sana. Ia tinggali Yusuf dimakan serigala. Nah, begitu. Dan ternyata Nabi Yakub dia pakai logika yang sangat hebat untuk pembuktian, pakai logika forensik namanya Pak. Ini luar biasa sekali. Yakub ini tidak langsung percaya. Kenapa? Ditinggalian baju nanti dikiran. Mana sana baju Yusuf mana sana? Iya sana tinggal. Dan itu sudah dilumuri oleh darah. Katanya ini dimakan serigala. Tapi ternyata
Bapak-bapak, ibu-ibu, luar biasa kecerdasan intelektual dari Nabi Yakub pada waktu itu. Dia memiliki logika yang sehat. Beliau menyampaikan, nah senanya aya di kerawas serigala teh cenah bajuna teu soek-soek acan. Kan kalau dia dimakan serigala, kalau dia itu kemudian dia itu diroh gahala oleh binatang, itu kan harus ada sobek. Ini tidak, bajuna beleger tapi loba darah. Wa in kana qamisuhu kudda min dubur, ataupun kata Nabi Yakub, nah cenah kieu cenah. Lalu kemudian kata Nabi Yakub, wa kana hada dibu haliman. Cek Nabi Yakub teh, ieu mah cenah serigala teh meuni naon? Penuh kasih sayang. Bager ieu mah cenah ieu mendikeun ka mau teh bager-bager teuing cenah eta mah ngadahar Yusuf nepikeun ka bajuna teu soek. Dan Pak Mut nih, Nabi Yakub mengatakan begini, ya ini logika sehat laki-laki bisa menebak hukum, Pak. Ini bisa menjadi pembuktian secara hukum nanti. Cek Nabi Yakub kieu, ieu bohong ieu budak. Iya bohong ieu budak. Naon sababna? Punten Pak. Israel mah tong boro-boro jeung batur. Ka bapana we ngabohong sakitu we. Kapan ieu teh turunan Bani Israil ieu teh. Nu ayeuna teu eureun-eureun tong boro-boro perjanjian jeung jelema. Jeung bapana we dibohongan sakitu we atuh. Manya urang percaya keneh sakitu we. Nah cenah teh teu eureun-eureun mah kieu Israel mah atuh. Punten Pak tong boro-boro jeung beda agama. Eta geuningan beda indung sabapa diroga hala sakitu we atuh. Makanya sekarang sudah tidak ada belas kasihan. Apakah dia bayi, apakah dia itu perempuan. Israel mah dibabad we. Naon sababna? Jangankan orang lain yang tidak satu akidah. Nusa akidah wae tinggali nusa bapa beda inung wani ngabohong jeung wani ngaroga hala. Sakitu. Ini jawaban yang konkret itu. Jawaban yang konkret. Ibu bapak apa yang terjadi? Ya, apa yang terjadi? Cek Nabi Yakub deh. Meni bager kieu cenanya maung. Lamun aya maung ieu rek rek ngobrol jeung maung ieu di mana cenanya budak abdi gitu. Naon sababna? Kenapa? Karena bajunya tidak ada robek sedikit pun. Cek Nabi Yakub ieu budak bohong ya. Udah, Pak. Nabi Yakub dia menunggu setiap hari. Karena dia tahu baju itu dibohongi oleh anak-anaknya. Beliau tidak merasakan bahwa begini, oh gitunya Yusuf teh mautnya, aduh yang utusnya kurang mah. Lalu dia lepaskan, tidak. Nabi Yakub menunggu setiap hari dan dia menangis setiap hari. Kenapa? Karena beliau tahu anaknya Yusuf belum mati, begitu aja. Dari mana? Dari pembuktian baju yang tadi. Kok Nabi Yakub dikitukeun? Kenapa? Karena logika sehat laki-laki itu bisa menjadi alat bukti untuk mengetahui hukum tertentu. Hukum tertentu. Ya. Kartos bunya. Ibu ge kadangnya aya keputusan anu tinggalnya saksi mah mun lalaki mah hiji, awewe mah kudu dua. Tinggal. Lamun saksi naon we lalaki mah wayahna we, ku hiji ge cukup. Awewe mah kudu dua sakitu we. Minimal dua. Kenapa? Karena laki-laki dengan satu udah cukup, tapi perempuan tidak cukup dengan dua, dengan satu. Kenapa? Karena nanti ada batin nu ka dieu, lalaki mah logika anu main. Mata waris gede mana istri jeung panggebeget? Pameget. Naon margina Bu? Karena dia harus mengarungi, dia harus menutupi kebutuhan-kebutuhan yang lainnya. Lamun ibu mah keur sorangan waris teh, teu dibagi-bagi deui. Lamun ibu menang 500 juta, bapak menang 1 miliar, eta teh sebetulna mah nu bapak teh bagikeun keneh, nu ibu mah henteu nu nyalira eta teh. Matak teh kudu protes entong. Karena hukum Allah mah. Nah sebenarnya meninggeunah we lalaki mah cenah 2 kali, ari awewe mah cenah meuni satengahna. Saha saur saha ngeunah. Engke ditanyana di akhirat lalaki mah leuwih berat. Naon sababna? Warisan yang lebih dari anak perempuan itu akan ditanya 4 perempuan di akhirat. Apakah Anda difasilitasi oleh laki-laki ini dengan warisan itu? Ari istri mah henteu, nu ibu nyalira we. Eta ge mun aya warisanana. Hari teh aya mah ngahulang we duanana ge. Ya. Nah dongeng eta teh gini kan. Kade seunanya tah. Kade eta tanah di Cibiru tong dijual. Ruko nu dipajeulekan tong dijual.
Terus eta cenah ruku anu di MTC tong dijarual. Oge anu di Gasibu omat eta cenah tong dijual. Budak teh ngaharulang, depak nah tong dijarual, lain nu bapak kabehanan lagi. Dah budak teh sok itu kadang-kadang banyak ari dititah ngariung diajak ngaji melihara rese budak teh. Teteh yuk urang ngempel sabulan sakali urang ngaji keluarga. Pak loba alasan deh budak. Begitu teteh ieu si bapak rek manot cenah tinggal yang rek bade ngantunkeun guat Pak ulah heula rek maot mah. Nah, makanya bagus ya. Anak mengurus ataupun orang tua mengurus anaknya untuk memperpanjang usianya, tetapi anak mengurus orang tua untuk mengantarkan usianya habis. Itu bedanya. Jadi lamun kolot ngurus budak mengarah panjang umurna, lamun budak ngurus kolotna eta teh keur nganterkeun umurna ponok sakitu. Sakapeung mah aya budak ngahaja, hayang katingali ngurus teh ngarah gangcang maot. Ada yang begitu. Nah ini namanya apa Pak? Ini konsep hukum begitu. Jadi logikanya main. Tak. Kenapa Ustadz? Karena laki-laki itu ada jembatan antara otak kiri dan otak kanan. Nah di sini cara menjawabnya. Secara ilmiahnya begitu. Jadi ibu otak kiri, otak kanan. Tah pameget mah aya jembatan kadi. Lamun istri mah aya jembatan, pameget mah teu aya. Teu aya. Tidak ada jembatannya. Pameget mah misah we kitu. Tah anu istri mah aya. Nih, lapis. Ieu teh anu ngahubungkeun kiri kanan teh aya istri mah. Matak istri lebih cenderung ke batin, laki-laki lebih cenderung ke matak pangajian pasti loba awewe. Pasti loba awewe. Dan ngaji mah make batin, lain ukur make otak. Ya. Begitu. Dan otak ini, logika ini kaitan dengan apa? Dengan pendengaran. Perempuan itu batinnya kuat karena pendengarannya kuat. Laki-laki tidak. Kenapa? Karena mainnya di sini. Can kaharti mah moal init ngaji bu. Kayak geus kaharti ku otakna kakara jadi rutin sakitu we. Da ye ge bapak-bapak teh rek ngaraji rutin teh lami ieu teh Pak. Lalawora lami ieu teh. Ieu teh perang otak heula ieu teh. Teu kaharti ustad teh maksudna. Tah teu kaharti teh ngaleos we kitu. Ari ibu-ibu mah henteu kieu dibade konsumsi teh cenah ngajina tah kitu. Asdan tuh garing didinya mah ngaleos teh gitu kan. Non margina make batin gitu. Enggak apa-apa, enggak masalah Bu, karena emang begini teorinya, ya. Makanya saya baca di neuropsikologi ternyata logika laki-laki itu cenderung tidak dipahami oleh perempuan. Kabayang teh cuek, lain cuek, lalaki mah hiji fokus, awewe mah loba fokus. Eta tina otak eta teh. Ibu mah malah mun keur ngaji bisa bari ngobrol. Tapi kadenge kene ustad teh Pak. Bisa bari dipoto, kadenge kene, bisa bari nulis, kadenge kene. Ari pamaget mah henteu. Kalau dia terdengar, kalau melakukan sesuatu sudah tidak terdengar. Jadi lain torek. Cuman dia single fokus karena otaknya tidak ada jembatan. Begitu. Sok katanya, kartu saya namanya. Ada simkuring enggak diajar, lamun teu diajar mau hafal. Tinggal pamaget mah Bu, mun make mobil gitu kan. Tara luak liuk. Terlalu akli kagigir. Non margina kan tidak ada jembatan. Kieu we ngan urang kadis luak liuk ibu nu luak liuk mah bapak mah moal. Tapi dia tahu di depan ada apa. Matak sok aya istilah kieu kolot mah. Lalaki mah panjang deuleu. Teu eta. Awewe mah naon? Ponok. Sabab kadi awewe mah teh. Lalaki mah kaditu kahana. Nyeri keneh disunatan, nyeri keneh ngajuru. Pak, nyeri, Bu, lebih sakit melahirkan, lebih sakit disunat Pak. Saur ibu. Dan saur bapak mah nyeri keneh disunatan. Tapi saya bisa membuktikan secara ilmiah dan logika bahwa ternyata disunatan menjuri. Buktina tara aya nu daek 2 kali sakitu we. Tapi ngajuru mah aya nu 8 kali ngeureuyeuh we Pak. Malahan mah erek anu kanu salapan geura. Lain nyeri ibu teh teh. Henteu itu nyeri tapi orokan wae Pak geura. Sok ibu disunatan mal aya. Itu. Nah, jadi itu Nabi Yusuf itu. Nabi Yusuf lagi nih Pak, satu lagi nih. Nih ya satu lagi. Karena contoh-contoh nu arah renteng we. Istri dari Al-Aziz namanya Siti Julaikha.
Dia mengadukan Yusuf sudah memperkosa dirinya. Mau memperkosa dirinya. Sabab Siti Julaiho bogoh pisan ka Nabi Yusuf, tapi Yusufna hare-hare. Bakat tingku kasep, ratu raja we bogoh sakitu we. Bakat tingku teu kasep, pamajikanna we bosan sakitu we. Tapi bukan itu persoalannya. Nabi Yusuf mah Bu, lamun ngalangkung ibu-ibu nuju jiksik kieu we. Teu karaos si jarina teh jo pararotog. Kenapa? Karena orang kalau sudah fokus segala sesuatu, dia tidak akan merasakan sakit. Makanya ada teori ya, lamun murang kali disunatan ngarah nyeri, dialihkan fokusnya, begitu. Sabab budak lamun dek disuatan nyeri teh eta teh karena dia mikiran nu eta. Tapi kalau dialihkan fokus dia hilang rasa sakitnya. Dan ini sekarang sudah dipakai oleh dokter-dokter untuk menghipnotis atau hipnotis, namanya hipnoanestesi. Begitu. Jadi si budak disunatan dengan dan seserian karena dialihkan fokus. Seperti tadi teorinya ti Quran. Eta teh lamun aya Nabi Yusuf ngalangkung ibu-ibu teh karieu alah sia leungit ieu. Teu karasa eta teh. Nah itu. Ini namanya engkernya gitu. Engkernya dialihkan tak gitu kan. Teorinya begitu. Ya. Matak ibu bapak tong sieun maot. Non sababna, sabab unggal poe urang latihan maot sakitu we. Surat Az-Zumar ayat 45. Orang tidur itu sama dengan mati. Aneh geura ari sare teu sieun, ari maot sieun. Padahal eta teh sare teh latihan maot eta Pak. Quran Az-Zumar itu. Az-Zumar 45. Sampai ada orang yang dia masuk Islam bersyahadat karena dia mengerti Quran surat itu. Karena apa? Karena itu. Goledag ibu bapak bopopan teh inget nanaon, sarua jeung jelema maot. Nya. Tapi nah ari maot sieun, ari sare teu. Syarieun kana maot cenah. Sok tinggal. Nah, padahal kita lagi ngaji saja bisa tidur. Ya, mun keur ngaji bisa sare. Lamun keur ngaji maot, nya husnul khotimah. Ya, gitu punya. Kemudian apa itu? Nah, jadi bagaimana ini? Harus dipahami dulu. Lalu kemudian dibawa, lalu didakwa. Dilihat. Apa yang didakwanya? Kemudian Al-Aziz melihat wa in kana komisuhu kudda piduburin pakaddabat wa huwa minas shadiqin. Aku lihat nanti akan memutuskan hukum. Kalau dia itu robeknya di belakang, maka Siti Julaiha yang berdusta. Tapi kalau robeknya di depan, maka Yusuf yang betul ingin memperkosa istriku. Apa yang terjadi di dalam hadis atau di dalam ayat Quran? Ternyata yang robek adalah baju bagian belakang. Berarti Nabi Yusuf bukan ingin memperkosa, tapi istri saya yang ingin ataupun yang dia menginginkan Yusuf. Langsung Nabi Yusuf dibebaskan. Kenapa? Karena ada alat pembuktian seperti itu. Itu hese Pak zaman ayeuna mah. Mun ieu dipraktekeun ayeuna hese jelema moal percaya sakitu we. Ya. Kan ayeuna mah Bu ayeuna apa aya nu diketok langsung ya isukna jorobah gitu. Bari geus aya buktina teh loba, isukna jol eueuh digerak hukum teh. Yo bebas yo. Nah cenah kamari teh itu geus komplit kana hukum eta teh bu atuh pembuktian teh tidak bisa. Kenapa? Karena sekarang sudah tidak pakai nurani. Sekarang sudah pakai dia itu sesuatu yang akan menyelamatkan dirinya. Begitu. Tah ieu nu berat teh ieu. Matak pamimpin kahareup teh kudu nu bisa netepkeun nu kararieu. Ya, kudu bisa netepkeun nu kararieu ieu teh Pak. Jadi kumaha usah kesimpulanana? Islam tidak mengajarkan untuk mengejar bangsat. Capek ngudag-udag bangsat mah. Jeung Islam ge teu ngajarkeun Bu ngudag-udag bangsat. Tapi Islam mengajarkan ada yang mencuri dipotong tangan. Maka nanti bakal banyak ribuan tangan yang selamat. Ya. Nu mau teuk di dalajoanan ku saarea nu rek mau jadi. Naon sababna? Karena saya takut begitu. Itulah Islam. Islam mah ngajarkeun lain ngudag-udag bangsat lain. Tiap aya nu maok diudag-udag, pos kamling disiapkeun, ngabangsat deui we atuh Pak. Da bakal kitu deui.
Naon sababna? Karena tidak membuat jera. Dia hanya memindahkan tempat tidur nu tadina bangsa teh sarena di imah, ayeuna sarena di penjara. Malahan leuwih senang naon sababna? Makan saja dilayani. Begitu. Maka bagus ya kata Buya Hamka, bukan untuk membuat dirinya jera, tapi hanya memindahkan tidur. Begitu. Hanya memindahkan tidur. Beres banyak. Jadi lamun aya domba kapaok wae eta teh berarti urang dinya lamun panen domba nu miskin teu katutup sakitu. Maka Islam mengajarkan zakat dan sedekah. Ngarah nu miskin teu maok domba. Unggal rek panen bu eueuh wae. Aya nu ngarit ka mana cenah ieu teh nya? Lain buat teuing unggal panen tara di jakatan. Sok jakatan ngarah nu miskin urang dinya teh teu kapikir maok pare tapi ngajaga di mana aya bangsat dilawan ku manehna. Tah eta Islam mengajarkeun kitu. Ya. Coba Bapak da capek ngudag-udag bangsatnya. Leuheung lamun urang tak lompatna leuwih tarik di badan manehna. Kumaha lamun itu mah geus ngablesat ka itu urang kerek ngadedod we. Capek-capek. Bangsat teu beunang urang capek. Tapi Islam mengajarkan seperti itu. Ya. Bagaimana untuk meminimalisir ataupun para pelacur? Islam mengajarkan kawin permudah. Kawin dipermudah. Sok ulah dihesega tuh kawin teh ngarah naon? Ngarah teh aya nu kararieu. Ieu mah meuni dipersulit ya Allah rek kawin wae hiji umur kudu sakieu, nu kadua lamun boga can boga ieu nepikeun ka nu tadina rek kawin teu jadi naon sababna ribet persyaratanana. Nah, iya Pak di akhirat ditanggung jawab lalawora. Begitu nanti ada pelanggaran yang dilakukan oleh perempuan dan laki-laki ini, maka yang dia mempersulit kawin dosana sarua sakitu. Nah, senabi mah teu naon apa dipersulit ku anjeun. Tadi barudak sayang kawin diulahkeun da sabab tidak sesuai dengan ini. Coba lamun dimudahkeun, kumaha engke we. Nya, nyusul sampai apa ya kalau ada anak yang dia kawin di bawah umur itu di penjara. Itu di penjara. Jeung mung ayeuna naon para pelayan untuk yang menikahkan dia kalau ada anak yang menikahkan di bawah umur enggak mau dia. Sabab naon? Abdi ge sieun kabawa naon lain kabawa dosa, sieun kabawa di penjara. Kitu, Pak. Tah ayeuna teh kitu ieu teh. Ya. Gampil engke we nyusul surat mah umurna geus sesuai tinggal di suratan tinggal gitu. Kawinkeun heula we ieu. Ngarah salamet gitu. Matak ayeuna seueur barudak anu ngajaruru di balong. Mohon, nu di balong, nu di sawah geura coba. Kamari mah anu tangkal dihanapeun tangkal pecawu geura di dinya. Kunaon neng ngajaruru di dieu. Mun cenah da abdi cenah ulah dikawinkeun cenah. Tungtungna kumaha? Miheulaan we. Geus kitu kumaha? Nah, begitu. Ini paham gak ya? Begini, matak urusan gampilkeun atuh. Ngalah teh loba kieu gitu. Sok gampilkeun. Nih hese. Komo aki-aki rek kawin dipersulit kaburu maot. kudu make BPJS gerap. Atos abah nikah teh acan usarna, teh acan lungsur surat ideuna. Atuh geun iraha kawin suka cenah abdi teh. Geus ngap-ngapan dieu. Dikawinkeun ningali bojona jong ngarenghap terakhir. Ya jangan begitu. Jadi jangan sampai seperti itu. Atuh aki-aki jeung nini mah berang we nah gampilkeun. Naon sababna dan buat ting ijab kabul lagi moal ting lancar buat henteu. Ieu mun hese eta rek kawin. Nya. Begitu Pak. Ini bagus sekali. Jadi lamun hukum teu ditetapkeun ku Allah, dia bakal hese gitu kan. Bakal hese. Islam mengajarkeun tinggal ibu tutup aurat salamet gerak itu. Ya. Nah, loba anu di jalan di hatu da teu ditarutup. Matak nu kabita teh lain jelema anu teu boga agama wae, nu boga agama wae kabita sakitu we atuh. Lalawor ada normal urang sok ngaji. Ya. Kade Bu bisi punten nya anu ningali aurat istri teh lain anu tara ngaji we nu sok ngaji ge sarua. Ari katingali mah kapelong sakitu we. Ngan nu teu meunang manghaja di pelong ari kapelong mah nya wayahna we. Bagaimana caranya?
Bungkus. Kenapa? Karena sesuatu yang dibungkus berarti di dalamnya adalah apa? Itu adalah permen. Rata-rata ibu lamun aya permen dibungkus, ibu bapak tiasa nuang. Tapi lamun teu dibungkus permenna hoyong teu. Tah sakit tuh we. Kenapa? Itu Islam mengajarkan begitu. Mengajarkan seperti itu. Henteu ngajarkeun naon Islam paling enteng anu diharamkeun tuangan dengan opat Bu. Anu bebas nama, anu halal nama loba sakitu we. Ngan jelema geura eta we ngudag-udag anu haram. Kan ripuh hirup gitu teh atuh. Nah begitu. Jadi jangan dipersulit syariat. Kemudian mudahkan ini. Enteng atuh. Jadi urang teh ngantunkeun teh Bu dina kaayaan nih keur narima syariat gitu. Ya. Jadi sekali lagi nomor dua kesimpulannya. Nih sebentar lagi ya, nomor 2. Tidak setiap kesalahan harus dihukum langsung. Ada sebuah kesalahan yang dia harus diluruskan. Malahan jangan menghentikan semangat orang untuk melakukan kebaikan yang baru. Ada sahabat Rasul sedang sholat berjamaah, kemudian dia karena takut ketinggalan sholat berjamaah, kemudian dia ngudag di ditu keneh geus takbir, bari can tepi sap. Jadi sapna di ditu Pak, ieu tidak keneh tos kieu Kak. Allahu Akbar. Ya itu hadisnya begitu. Itu yang hadis di Bukhari itu. Jadi dia mengudag eta bari naon? Karena Rasul sedang ruku. Jadi diudag ke ruku. Rasul kan hebat itu kan, dia tahu ini iya aya nu salat kitu ya katanya. Lalu kemudian sudah beres salat kata Rasul, kadir sahabat ini calukan ke Nabi. Zadakallahu khirson wala ta'un. Ini hebat nih. Ini salah ini. Tapi Rasul tidak menyalahkan. Zadakallahu khirson. Mudah-mudahan Allah tetap menambah semangatmu untuk beribadah. Tetapi wala ta'ud engke deui entong kitu atuh salat teh. Jadi Rasul tidak memutus semangat orang itu. Malahan ditaikeun sumangetna nganu ieu diluruskeun teu disalahkeun. Inilah yang disebut dengan konsep hukum lewat nurani. Mun urang tong salat di ka masjid dieu nya salat kikituan mah. Jung neangan masjid nu lain. Jangan begitu. Jadi lamun aya jamaah can ngartieun kumaha curug keur salat keun entong maka disalahkeun. Cenah diajar heula we engke bakal apaleun ieu teh curug teh sabariji anu kudu dikieu keur tasahad teh keur tasawuf teh. Kan kieu Pak. Ieu aya nu salat kikian at-tahiyatul. Cek urang, naon salat teh kitu cenah, da lain kitu kuluna kieu entong, keun we antep. Nah, keuna kieu heula, engke cenah dibuka hiji-hiji. Tuh, engke geus jadi kieu ya gitu. Begitu. Jadi apa? Menyalahkan dari kesalahan orang tanpa diberikan semangat, itu orang itu akan benci kepada kita. Engke lila-lila moal resep kana hukum sakitu we. Moal resep punya. Sampai kemarin ada yang mualaf ngobrol dengan saya. Kamu ketika di agama itu sukat ke tempat ibadah? Tidak pernah Pak Ustadz. Sekarang sudah bersyahadat, sok ke masjid, tara atau sarua cing teh kumaha? Keur di ditu, keur agama itu tara ke tempat ibadahna, keur ka ayeuna geus asup ka dieu tara di sarua. Apa yang membedakannya? Tauhid. Tapi dia mengatakan begini, Pak Ustadz, kayaknya saya masuk Islam jadi beban ya. Kalau di sana mah kan saya katanya kalau tidak beribadah kan diampuni. Kalau di rumah abis nanti sholatnya boga dosa we ngapoe gitu. Rek pindah deui asna gitu. Nah ini maaf ya. Ini obrolan tapi itu ngena ke saya ngena gitu. Jadi ada orang yang dia berpindah tapi dia tidak mau beban Pak. Kemudian saya katakan begini. Kalau ada jarum dan paku di tengah jalan, lalu Anda kepinggirkan, itu adalah sebuah kebaikan. Tapi itu tidak mengkipareti dosa Anda. Tapi setelah Anda berwadah Islam, si jarum dan paku itu Anda kepinggirkan, Anda mendapatkan surga. Itu bedanya. Itu bedanya. Da minahkeun paku mah jalma kafir ge bisaeun. Anu teu aya mah minahkeun paku kusabab apal diajarkeun ku Nabi ta eta nu hese. Nya. Kartos bu. Sok sakali deui nya.
Lamun geus dibere contoh teu kaharti wae berarti lain belat ustad. Jadi lamun aya paku di tengah jalan dikasisikeun kuno agamana lain aya nu teu boga iman eta mah begampang tapi moal ngiparatan dosa. Tapi lamun aya paku dikasisikeun kuno boga iman bakal ngiparatan dosa. Begitu. Karena apa? Karena wadahnya iman. Kalau tidak punya wadah iman tidak bisa. Daya ge bisa. Jalma kafir ge bisa kan? Ngaleueut ku panangan katuhu, tapi lamun urang ngaleueut ku panangan tuhu beda deui. Naon sababna? Aya pahala, eta bedana. Itu yang harus ditanamkan. Makanya hebat nih tulisan Ustaz Abdul Rahman. Jangan sampai umat Islam buta huruf terhadap huruf Islam. Karena nanti dia akan buta hidup. Jadi umat Islam teh kudu diajarkan agama nu bener. Ngarah teu buta huruf. Lamun Buddha atau umat Islam sudah buta huruf, maka dia akan buta hidupnya. Walaupun dia melihat kemana-mana, ngan asa teu diatur ku Islam we. Sauyos Pak, urang teu negakeun syariat Islam, tapi diri nyalira diatur ku agama sakitu we lah. Nya, diatur ku agama. Neng, ka dia geulis. Eta di helm bisi ditewak ku polisi di jalan jung. Budak langsung ngaguruduk balik mawa helm 2 kilo. Plak di dia. Eta mah da teu geus mikirna naon. Sabab sieun ditewak ku itu. Begitu budak ngageuleuyeung teu make tiung. Ku ibu teh keun we bae. Naon? Da perage budak cenah. Diantep padahal tiung 2 gram helm sakilo satengah. Berat mana? Berat helm. Tapi nu hese mah ngajarkeun agamana. Jadi itulah yang maksud saya ya. Yang maksud saya itu. Mudah-mudahan apa yang kita atau yang saya sampaikan ini membuka setiap tabir kejahatan itu bakal diungkap bukan oleh bukti yang ada tetapi ada bukti alam. Dan ibu-ibu, bapak-bapak cing tenang we. Nyagi di urang teu negakeun syariat, tapi tiap diri kalau belajar agama yang benar, syariat itu akan tegak. Walaupun undang-undangnya tidak ada. Tapi tiap jelema bakal ngarti sakitu we. Nu penting mah diajar agama we nulas. Tah sakitu heula ti sim kuring. Ibu bapak cing syariatnya. Mudah-mudahan tepang di kesanes waktos.